Parusing kieu teh. Nih eueuh rokok-rokok acan. Ah, aya euy si Juhana sugan bogeun rokok-rokok acan. Nah, keur naon? Eh, Bi, ka mana, Bi? Teh baringung itu ya yang ngarokok yang ngopi. Boga rokok teh. Itu tuh baru tuh ngarokok. Itu. Heeh. Heuh nya. Eh, yang kayak orang nyusul kayak itu. Siap, awas mau aduh. Iya, emang apa ya? Kayak itu kan. Eh, nitah wae ka aing teh. Oh, bawa kayak itu. Ngabadega. Orang ada kuan harim. Assalamualaikum. Oi, oi, ning bener cek si Juhana. Ieu tita nganterkeun gitar. Ieu tita tadi teh tita nganterkeun gitar. Oh, tenan we dinya. Si Nana nitah wae ka urang teh geura. Keur naon teh? Ah, ngopi biasa. Beneran euy. Beres daang teh yang ngarokok. Dah, ngarokok kan? Dah. Mending mere puntung ka aing teh. Ada menta wae meureun. Atuh kayak geus waktu nama urang meureun mere. Eh iya ditampil lah. Nah, sok ayo. Eta motornya kumaha deh? Hayang barang. Eta motor teh di ah eta mah iya we milih rek nu mana rek nu hideung gae meureun rek nu itu gae. Hargana maksudna Hargana mana? Sana ke jual motor ya. Dede motor. Iya eta udah teh. Aya ieu ngopi dia nak. Tah ieu gitarnya di dia ditu nak. Tadi ngopi cenah eta tah. Oh, tuh sok aya ngopi tah aya sasana tuh. Gua ngajual motornya. Arek eta nu hideung aya eta nu. Tuh ieu kopina nya ditampi. Sok mangga mangga. Aduh, ini ini. Ti isuk can manggih kopi pisan. Oh, atuh kemana wae atuh geurah. Pan. Susah atuh. Eh, kos hayam pan urang mendingan ulin ge tara mau duit eh keur hese ning. Pan ieu meureun eueuh nu miceun kopi mah nya. Duit ge eueuh. Motor mana teh? Mata jual motor gitu boga duit sugan atuh payu gitu kan. Yang meuli-meuli kopi mah nya. Kurang aya lawang nama motor mah osok baturan osok ieu gesing eta. Anu ieu mah tah yang 2000 tan we coba eta mah yang 4000 tan hideung. Hideung ieu. Heuh. Coba tempoan. 4000 rupiah. Heeh. Tempoan nyoba tempoan. Oke, urang tawarkeun nya. Wah, ieu le nu 4000. Tah eta 4000. Tempoan heula nya. Ieu pujit na katarempo kieu ning motor teh. Apa eta mah murunan pujitna. Ai bajuna ka mana? Bajuna teh keur diseusehan buka eta teh. Ai nu hejo ieu bara hejo ieu. 3000. 3000, ieu 4000. Heeh. Motor kieu patut 4000 kilo atuh. Ulah sok kitu mang pan eta mah meureun diracing meureun. Atuh atuh tingali ieu na ge meuni kieu. Pejitna aing mah. Ojong ninja mah lewat atuh ninja standar. Kurang kilo we lah. Hah? Kilo ka Cibeber ka ditu. Atuh oh ulah sok kaledek kitu. Laku ieu Kitu. karak 2,5 mah. Sagra deh eta teh. Tuh intinya oh teh. Kumaha ieu mah nya hayang goceng motor pejitna katarempo kitu. Pan eta mah goceng ge lumayan mah dina lompat mah da ninja standar mah lewat. Pan moal dibawa lompat meureun da didiukan motor teh ah. Ah sia ulah kitu-kitu teh atuh nya mentang kopi nya udutnya parupa geus mantok lah itu wani mah atuh geus mantok-mantok ah. Lain kitu motor kieu di hayang goceng atuh pan. Geus ka ditu kebalik ah balik lah isi ah ka ditu lah geus lah. Heueuh nya itu. Isi ah balik-balik ah. Ngampura atuh urang lain heureuy eta ge serius. Motor butut hayang dijual mahal lege jelema teh. Tibang mere puntung ka dewek ge mending ngusir.